sanes bae ieu teh dina taun 2020 hiji ieu nyaan ditingali teh hareng-hareng kayaan teh ba ku kayaan ieu di alam dunya khususna nya eta di Indonesia ba acan ge ieu perkawis corona ba corona teu indit-indit der musibah di mana-mana heuyak di sabeberapa daerah contohna di Sulawesi Barat di Manado di Sumedang pak longsor nepikeun kan aya korban di Bogor katurug-turug kapal terbang Sriwijaya nyaan ieu musibah teh beuki narkab di mana-mana geuninganan pa aya naon eta salarasna di Kalimantan Selatan banjir nya dilajengkeun nya teh ku para alim ulama ngantunkeun numatak urang teh yang hate urang teh geresing soleh soleh kumaha maksudna ya ari jadi anak teh sing soleh lamehnya eta teu kakeunaan ku musibah ari musibah mah teninggang dinu soleh teninggang dinu salah soleh jeung henteuna hiji anak teh gumantung kana jadi bapana jadi lamun anak soleh teh da bapana ge soleh jadi kumaha bapana we eta mah ngomong naon si lain ngomong naon si lain bia nah bapa baru teh kumaha bapana atuh mohon kumaha bapana piraku kumaha tetanggana aduh tak kitu pak naon ieu nya bakal aya naon ieu teh pak bet musibah teh teu euy-euy teureun-eureun pak heuh ceuk dewek geura syukuran ka Allah Subhanahu wa taala jang ulah jauh tinu maha kawasa jang sing pinter-pinter syukuran urang teh ya ibadah sing wekal ulah ngajauhan pangeran ibadah mah kurang kumaha abdi teh pak sholat lima waktu tahajud aduh nyan tapi geuninganan pak pernasiban abdi dugi ka ayeuna ge can keneh gaduh jodoh pak abdi teh can laku laku kan ai laku mah lain perkara teh laku euy cenah ini cocok dewek teh euy aduh curhat si lain teh aduh aki sugan nu curhat lain nih Kang Arya mah kitu naon sih sababna tiap dina konten bet kuring dalangna nya aya dalangna bet muncul salah sababna mah teu make gebog jauh iya ngawayang teh na luhur meja nya jadi kumaha cara jeung katangtuanna yeun wayang ditancepkeun kana meja kumaha cingkan make ilmu saga lagi make ilmu mali beja-beja sing anu nurutan aduh berarti akan madampar aduh ngadampar we goreng ieu ngampar nah ieu teh na luhur meja para wargi sadayana keun ieu mah itang-itang hiburan we nya aduh leres pak gaduh wargi abdi tepat di Balai Endah Bandung Bapak Haji Anwar Sanusi nya oge Bapak Ridwan anu aya di Tangerang wilujeng tepang sareng mangepot nya sagi awer Kang osok alhamdulillah aya kaduduhna nyaeta kuota nyawerna teh Pak Haji Anwar teh atuh euy aduh diantos sawerana nu salajengna kitu ulah berharap teuing kapan urang mah ngahibur ceuk a. Yeh. Deui teu mah bageur sia dawala nyeun. Yeuh cik Pa. Atuh ari bapa teh ka mana mah ieu teh keur kaayaan di kebon. Isin atuh ieu teh da loba reungit cik di baju Pa. Nyerakeun ka mana-mana teh tara di baju cik atuh mere contoh teh anu hade. Ulah gurah-gurah ka dewek si lain teh urus bae sia sorangan heula. Yeh ngelingkeun Pa anak mah ngelingkeun. Ulah heureuy ka kolot teh ulah heureuy. Doraka. Piraku aing kudu heureuy jeung sireum. Aya ba.
pikir ku si lain ngoncek dewek gue lah tak jadi gitu pak yate. Para alim ulama nyatana pangresana Syekh Ali Jaber guru kuring adina YouTube teh nasihat-nasihatnya sok dijalankan ku kuring teh pak. Para alim ulama teh hiji demi hiji ya Allah ngantunkeun urang pamugi amal ibadahna ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Iman Islamna ditampi ku Allah. Kalayan sagala dosa perdosaanna dihapunten ku Allah Subhanahu wa taala. Oge diangkeun janten umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Amin. Kieu jang. Conto si lain lamun rek pindah ti hiji imah. Ya, maksudna kumaha teh? Tina ulama betumpat kana imah, kumaha teh? Ulah nyawad heula, dengekeun heula. Da. Pikir ku si lain ayeuna keur nyaritakeun ulama jual kana imah, narik mere warisan kitu bapatnya mangsa masalah imah. Jual kana warisan we. Lain warisan dengekeun heula dewek teh cen angeus. Nya sok katupa lah. Aduh ampun. Dicontokkeun hiji imah lamun si lain ek pindah tina eta hiji imah naon bae anu ek dibawa barang-barang nu hade barang-barang anu berharga tah pon kitu ieu di alam dunya teh jang nya eta jalma-jalma anu saroleh heula di cana kuna mah kawasa teh. Untung dewek meureuh jama teu balik. Lamun dewek soleh mun dewek teh geus eueuh dikieuna. Akang mah pandeuri. Lain kitu aina naon teh ah. Jadi cindekna jang. Si lain teh tadi cek bapak kudu syukuran dele. Kecap syukur eta teh luas. Terus pisan wa. Diantawisna kumaha eta teh, Pak? Syukuran ke Allah Subhanahu wa taala teh disagedengin urang ngucapkeun alhamdulillah tah urang teh kudu ngalaksanakeun kana prak-prakanana. Prak-prakan kumaha? Ibadah ke Allah. Sing bisa ngaji diri urang teh yang. Sabab lamun urang geus nyaho ka dirina tangtu nyaho ka Gustina, lamun nyaho ka Gustina tangtu urang teh bakal boga rasa rumasa. Asa ke Kang Ria asa keur ngawayang euy. Aduh, desana segera lalakon pain mah keur heureuy we. Nya ngahibur netizen hiburan ieu mah. Ulah-ulah promil teuing, Pak. Biasa we, biasa. Ih. Sasieureun sabeunyeureun jang. Kana kitu mah nya, tapi euy bapa teh. Alah, nyaan, Pak. Abdi teh prihatin pa kukayaan. Pemugi atau anu kakeunaan musibahnya sing dipasihan kasabaran katawakalan ka Allah Subhanahu wa taala sabab Allah Subhanahu wa taala masihan ujian ka urang teh disesuaikeun jeung kemampuanana gitu. Jadi lebah ieu ka para urang sadayana kepada semua seluruh rakyat Indonesia yang lagi mendapat musibah bencana yaitu harap bersabar ya tawakal kepada Allah bahwa ini adalah ujian atau pemenuti pemerintah ya panuhun ke pemerintah maksud kuring teh enggal-enggal sigap kanggo nyaeta nuntaskeun perkara anu korban-korban teh korban-korban longsor banjir nya tak kitu dibantuanana maksudna teh sigap teh ku bantuanana kitu Kang Arya. Aduh ulah cicingeun kada sigap tanggap cepat tanggap gitu teh dina nyaeta ngebantos membantu korban-korban bencana alam begitu yang saya inginkan sebagai warga masyarakat Indonesia merdeka merdeka. Aduh ampun lain si lain teh ngomong naon bieu teh bujeng hingga bapak abdi teu ngarti pak. Baru kulah formil teuing si lain teh alah ngobrol maka dituka di bae pak tak itu pak itu cik maksudnya bangsa urang teh rakyat urang rakyat Indonesia teh kedah kumaha itu pak kanggu kapayuna teh cek dewek kira tanamkeun
nyeta akidah sing kuat, pondasi keimanan ka Allah Subhanahu wa taala. Kitu dala. Tepetot-petot urang salilana salawasna manuhun kanu agung nadada kanu kawasa merdih kana pangasihna Gusti nu Maha Suci. Pak, asakeun ngawayang, ulah ngawayang cing. Imakeur heureuy ahneuh teteh. Ampun teuing Haji Anwar. Wayang di Cigedang kan? Bale endanya. Aduh. Pak, lamun eka wayang mah engke di Cigedang di Teh Ria. Iraha eta teh, Kang? Pak, pokona mah santosna eta Idul Adha, masih kene lami Kang Ria. Nya. Siap lah. Duh, alhamdulillah Pak dulur urang teh di Bandung Barat, Pak Ading. Aya ka deudeuhna ka kuring. Sok Kang kawer kitu. Bari nanggap anjeunna mah. Aya oge Kang Yudi nya, Kang Yadi kitu. Tah nu ti Ciawi Lor. Kang Yadi nya. Caket eta mah Kang. Caket eta ge bari nanggap cenah mang epot. Ngan sok nyawer. Oh, puguh we. Tos masian deh we teteh euy. Aduh. Nah, ya duwi wa pokona mah keun lah urang sing nanjeur nya. Jadi intina kuring mah Kang Ria euy. Kumaha Kang? Ngamu mulai budaya Sunda kuring mah. Naon? Ya khususna dina seni wayang golek. Itu. Jadi bade nanggap Kang cepet kumaha Kang? Nanggap kuring? Tinggal telepon we ka kuring. Itu. Nya. Ya gitu nya. Tah kitu palawargi sadayana. Duh nya duduluran kuring di Kabupaten Kuningan, Sajau Barat, Cianjur, Garut, Sumedang, Karawang, Purwakarta, Banten, bahkan aya nu ti Kuwait. Waduh. Di Malaysia, di Brunei, alhamdulillah dulur kuring sadaya tah. Sok kirim kurma Kang. Lain kurma. Naon ngirim doa ka kuring. Aduh. Yan. Tah kitu Pak. Abdi tinuju nuhunkeun panggeuing atuh tinuju jadi sepuh ye. Malah mandar kayaan abdi teu sing rangkung sae ka khususna diri pribadi anu jadi anak bapa umumna kang usyawari sadaya warga masyarakat Indonesia. Cinekna kaula salaku kolot ya. Sambung doa. Atuh anu kakeunaan bencana sing enggal direngsekeun. Pan kitu deui corona sing enggal-enggal nyatana rengse indit sing jauh eta penyakit. Lamun hoyong enggal-enggal indit jauh mah eta corona geura ongkosan ku bapa-bapa. Ongkosan naon imah penyakit? Kapan tadi sina indit jauh da wala? Ki bisi mudik Kang. Eh? Mudik. Mudik ka Cina ka ditu ka negara Cina. Dati Cina eta teh deh aing heeh tah kitu ari corona virus corona teh naon ieu Pak ari virus corona teh virus anu aya dina kolor jeung calah eta mah idangan abdi Pak ulah ngabodor keun eta mah cukup abdi aduh keurelah kuring ieu mah tilam ka sono kepala warga sadayana mang epotnya. Sanes lipsing palawargi sanes cacak sabaraha kali ngada mal konten ieu cenah lipsing eta mah lur editan ngedit bade salam Kang ka para hater nya aduh tilam ka sono we khususna anu mika non mika deudeuh mika cinta kana seni budaya wayang goleknya timang epot keun lah sabenerna mah kuring teh geus nyiapkeun konsep ieu teh Kang Arya. Konsepnya eta kanggo edukasi. Perkawisnya eta nu kahiji apan aya seni sisindiran. Aya seni tata rucingan. Aya seni wawangsalan jeung seni pantun. Nah, eta teh ku kuring teh diguar supaya warga masyarakat Jawa Barat atau urang Sunda apal naon anu disebut sisindiran, naon anu disebut wawangsalan, naon anu disebut cina tetarucingan, naon cingkang sisindiran. Eh? Coba anu mindeng mah kieu kapan Kang Ria nya dah hampura imah hampura ngaranna geus sisindiran.
Nusugih kok koloyongan. Marab ekek make jagong. Mun panggih jeng popotongan, hayang nyekek hayang najong. Ki curhat ki. Apa nih masih sindiran sih kuring oge. Nama nih pas gitu ki. Alah. Kan jenuh keneng kayaknya orang guar tak kita salah saja contoh. Contoh lah mun taruh cing jeng kuring jadi taruh cing daun silain. Ayo nak abdi hula tak hula. Lamun silain ekerai hul. Dewek ek ini teh kelalaian hula. Sade lah mun gitu mah. Nuhun pala. Kan kuring mah mati lam kasono. Aduh si Dawala ngajak taruh cing jeng dewek euy. Aduh. Erek dewek heula tah silaing heula. Abdi heula. Euy sok mun silaing mah dewek nuturkeun euy. Lamun ti luhur copongna hiji, ari ti handap copongna dua. Irung lain. Don teteh. Ti luhur copongna hiji, ti handap copongna dua. Paralon lain. Daunnya pancuran. Jol pancuran pikir heula tuh. Aduh, taruk ah. Aiga. Nu gampang atuh Dawala sia teh. Naon teh teh? Ti luhur copongna hiji, ti handap copongna dua. Calana. Sok pikiran ku si laing. Tapi hu. Calananya. Aduh, lain yang dedak cerdas ya teh. Aduh, Masya Allah. Nah lumpang nak gitu sih teh. Buat ngesot gitu. Kapan iya madina meja cek abdi ge. Jadi lumpang nate mundur ge kia abdi mah tinggalikan. Jika robotnya. Aduh. Ayah wae. Coba dibales kang. Dewek kena wala aing ah. Sia. Mula kateguh. Hiji kosong ngela. Sok. Tidak naon. Tarucing ti dewek Dawala. Hideung bodas beureum Kang Cepot jeung Bapak Semar belegug lain sih teh ngempet ka dewek ku sih teh lain eta lampu merah ha. Lampu setopan lain daun hideungan sih teh lampu nangge tapi lampu na kapan kabakar hiji ah da teu kabakar sih teh aing mah teu nyaritakeun lampu setopan ari ti kitu naon ah naon teh hideung bodas beureum kuda zebra dikerok sok sia lamun ayeuna kuda zebra teh pan hideung jeung bodas terus dikerok pan beureum tah jadi beureum berarti asup angin aduh ampun aduh alah lah sakitu heula ah engke gampang diteruskeun deui nya jadi kieu palawargi sadayana ieu mah kadeudeuh ka nya ah ikut peduli nya eta Mang Cepot sambung doa kasadaya na warga masyarakat Indonesia khususnya anu kakeunaan kunu musibah nya nyaeta sing enggal-enggal rengse tuntas sakumaha biharap-bihari normal deui amin oge panuhun ka pihak pemerintah supaya sigap tanggap cepat tanggap kanggo nyaeta ngabantos para korban bencana alam oge kepala warga sadaya na didoakeun ku Mang Cepot atuh anu nuju nya eta udur sing enggal demang anu nuju gaduh masalah sing enggal aya solusina nya tak itu sing digampilkeun rezekina amin nya dipasihan umur anu panjang tur barokah dina eta ngajalankeun kahirupanana amin utamina timang epot sadayana pamugi aya dina panang tayungan Allah Subhanahu wa taala amin sakitu we lah imah. Salam kasono timang epotnya. Kalian dipungkas billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.